ongkoh oge kisos dipaehan, ongkoh oge menta diat naha sabab teu salepel antara awewe jeung lalaki gitu. Lalaki mah satengah ti awewe gitu. Mangka nalika awewe di kisos ieu can can nyarimbagan at-tafsiru wal bayanu. Kanat uqubatul qatili qabla al-islami muta'addidatal anwa'i. 470 se at-tafsir wal bayan. Fa'indal yahudi al-qisasu wa indan nasara ad-diyatu wa inda arabil jahiliyati tasyi'u adatil akhdhi bit-ta'ri. adatu Tasyi'u adatul akhdhi bit-ta'ri fayuqtalu fayaktulu ghairul qatili bisa waqad yaqtuluna ra'isal qabilati aw aktsaru min wahidin min qabilatil qatili wa rubbama talabu bil wahidati bil wahidi asyratan talabu bil wahidi asyratan wa bil unsa dzikron wa bil abdi hurran dakaron zakar alif zakaron wa bil abdi hurran. Kaayaan balasan pikeun anu maehan saacan datang na Islam teh aya macam-macam rupina. Nya nurutkeun kebiasaan orang Yahudi mah aya hukum kisos. Oge nurutkeun kaum Nasara mah aya diyat jeung di kalangan bangsa Arab jahiliyah mah terus nyebar kebiasaan al-akhdhu bis-sa'ri nyandak al-akhdhu bisari balas dendam. Balas dendam main hakim sendiri. Penuntutan balas vigilantisme. Nya anu dipaehan teh lain anu maehanna gitu. Jeung teman maraneh jeung kadang mah maranehna teh maehan kepala kabilahna atawa maehan leuwih ti saurang ti kabilah anu geus maehan. Jeung kadang oge maranehna nuntut hiji anu terbunuh ku 10 nyawa sebagai gagantina. Jeung manehna nuntut hiji istri dijotosan ku hiji pamegat. Oge manehna nuntut terbunuhna hiji hamba sahaya ku saorang anu merdeka. Summa qarrar islamu akhdan bil adli wal musawati uqubatal qisasi li'annaha tasjurun nasa an irtikabi jarimatil qatli wa ma tazalu hadhihi al-uqubatu hiya zajiratu Zajiratu fi asrinal hadiri id anna sijna la yasjuru kathiran minal mujrimina safahid dima'i wa tashri'ullahi huwal a'dalu wal ahkamu wal asaddu lianna allaha a'lamu bima yaslihun nasa wa bima yuslihun nasa wa bima yurabbil umama wa syu'uba wa abaha syar'u akhdad diyati badalan 'anil qisasi. Terus Islam netepkeun dumasar kana keadilan jeung persamaan balasan kisos itu. Hukum kisos kumargi hukum kisos eta teh ngajauhkeun manusia mencegah manusia
tina ngalampahkeun kejahatan pembunuhan jeung hukum ieu teh masih terus berlangsung. Hukum ieu teh ia al-jaziratu. Masih jadi hukum anu gitu. Az-zajiratu anu jadi non pencegah di zaman orang ayeuna. Kusabab hukum penjara mah henteu bisa nyegah kalolobaan jalma anu migawe kejahatan anu geus numpahkan darah, geus marehan. Sareng di syariat pensyariatan Allah mah nyaeta syariat anu pangadilna, anu paling sempurna, bijaksana, anu paling menutup, anu paling sempurna, paling menutup kumargi Allah mah mantena anu maha uning sanes kara anu matak maslahat pikeun manusia jeung kana sanes kara anu bisa ngadidik umat-umat jeung bangsa-bangsa. Sareng syariat ngamubahkeun nyandak diat sebagai gaganti tina kisos. Wa ma'nal ayati ya ayyuhalladzina amanu furidu alaikumul qisasu bisababil qatla tasu minal qatili bimasalima fa'ala fil qatili wala yabgiyanna ba'dukum ala ba'din fayaqtalul hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa masalan bil masalin wada'un sulma alladhi kana bainakum fala taqtulu bil hurri aktsara min wahidin wala bil abdi hurran wala bil unsa rajulan wa bayyanatis sunnatu anna dzakara yuqtalu bil unsa wal hurru bil abdi idza lam yakun sayyiduhu. Sareng makna ayat ieu jalma-jalma anu aliman tos ditetepkeun pikeun aranjeun hukum kisos ku sabab ayana pembunuhan. Maka aranjeun itu tasu ngakisos. Maka anjeun ngakisos jalma anu geus maehan ku samisil anu geus kumanehna dilakukeun ka jalma anu geus dipaehan. Jeung koma sabagian maraneh tong ngaleuwihi ka sabagian anu lain. Maka jalma anu merdeka gagantina ku jalma merdeka deui. Hamba sahaya gagantina ku hamba sahaya deui. Awewe gagantina ku awewe deui. Masalan bimasalin kudu setimpal sarimbag ngalkeun ku maraneh kasoliman anu fungsi aya di antara maraneh. Nyakomo maraneh tong maehan jelema anu bebas anu merdeka leuwih ti saurang. Jeung maneh tong maehan hamba sahaya tong maehan merdeka anu merdeka ku sabab perlayana bahasa saya di mana tong maehan seorang lelaki ku sabab perlayana hiji awe. Sareng sunnah tos ngajelaskeun saestuna pamagat anu pamagat awe di kisos gitu. Anu di kisos ku sabab perlayana hiji awewe jeung jalma anu merdeka di kisos ku sabab perlayana hiji hamba sahaya nalika can aya lamun manehna lain tuana gitu. Lamun manehna lain tuana maksudna teh non
si merdeka teh lain tuan hamba sahaya nu dipaehan gitu. Si merdeka teh pelaku pembunuhanna orang merdeka, maehan hamba sahaya batur gitu. Ceng Pikri boga hamba sahaya, saya maehan hamba saya Ceng Pikri gitu. Tadi dinya berlaku hukum kisos gitu. Berarti lamun dibatasi idalam yakun sayyiduhu atanapi idalam yakun sayyidahu teu berlaku hukum kisos lamun urang maehan hamba sahaya sorangan gitu maksudnya. Aya kene hamba sahaya. Bisa wae ada perang aya keneh kan. Tawanan. Ayo human trafficking. Human bos. Dijieun hamba sahaya. Fal adlu matlubun fil qisosi wal musawatu syartun fi fala yuqtalul katsiru bil qalili wala sayyidu bil masubi wa innama yanhasiru bil qatili la yatajawazuhu ila ahadi afrodi qabilatihi au aqaribihi au ashiratihi. Maka keadilan teh jadi hal anu dituntut dina hukum kisos. Jeung persamarataan teh mangrupakeun hiji syarat dina hukum kisos. Nya jumlah jiwa anu loba teh teu meunang dipaehan ku sabab perlayana anu saeutik nu jumlahna saeutik. Jeung oge dunungan itu nya dunungan teu meunang dikeunaan hukum kisos ku perlayana hamba sahaya. Jeung saestuna tayalian yan hasiru terbatas hukum kisos ieu terbatas kan ka jalma anu maehanna hungkul. Eta hukum teu ngalewatan manehna ka salah saorang pribadi di kabilahna atawa ti karabat landesna atawa ti keluargana. Faman ufiya lahu an jinayatihi min jihati akhihi waliyudami hatta walau kana wahidan min awliya'id dami awil qatili wa hum usbatuhu alladzina ya'tazzuna biwujudihi wa miluna li faqrihi wa yamilun wa ya'lamuna li faqrihi bi an kana al-'afwu minal qisasi ila diyati fayajibu 'alal 'afi wa ghairihi an yuhsina fit talabi min ghairi irhaqin wala tahnifin wa 'alal muaddi al-ada'u min ghairi matolid wala taswifin kama yajuzul afu anid diyati aidan liqaulihi ta'ala wa diyatum musallamatun ila ahlihi illa ayyasaddaqu. Nya sing saha anu geus dimaafkeun dina jinayahna ti dulur korban atawa wali korbana nepi ka lamun kaayaan salah seorang ti wali korban atau anu terbunuhna nyaeta maranehna teh keluargana anu ngarasa ngerasa kuat ku ayana anu tos dipaehan jeung maranehna teh ngarasa nyeri ku kaleungitanana ku sabab kaayaan afu pangampura tina kisos teh karena diat maka wajib pikeun anu ngahampura oge anu lainna pikeun ngahadekeun dina nuntut tanpa kendara nuntut diat maksudna teh tanpa irhaqin pembebanan oge tanpa sama pembebanan jeung wajib pikeun jalma anu ngalaksanakeun diat
ngaluarkeun diatna kalawan tanpa diengke-engkekeun oge tanpa penangguhan sami aya penundaan sama. tanpa aya penundaan. Sakumaha wiyosna ngamaafkeun kana diat oge dumasar kana dawuhan Allah taala sareng diat anu dipasrahkeun ka keluargana kecuali lamun keluargana teh nyedekahkeun eta diat korban. Zalikal hukmul ladzi syara'nahu minal 'afwi 'anil qatili ila diyati au biduni diyatin takhfifun wa tashilun wa rukhsatun min rabbikum wa rahmatun lakum wa ayyu rahmatin afdalu minal ibqa'i 'alal hayati wa adami safkid dima'i walam yakun akhdud diyati masyru'an indal yahudi wa laysa li awliya'il maqtuli illa al-qisasu faman i'tada ba'da akhdid diyati wa qatlil qatili aw tajawaza ma syara'nahu wa 'ada ila 'adatil jahiliyati falahu 'adzabun syadidul alami yaumal qiyamati fatakhfifu bil 'afwi binau'ihi binau'ihi qa'imun li'anna ahlat tawrati lahumul qisasu wa ahlul injili wa ahlul injili lahumul 'afwu bila diyatin. Hukum eta anu ku kami geus disyariatkeun oge kaasup ngahampura ka jalma nu geus maehan diganti hukumna kana diat atawa tanpa diat teh mangrupakeun keringanan kemudahan jeung rukhsah ti pangeran aranjeun oge rahmat mantana pikeun aranjeun jeung rahmat mana deui anu leuwih afdol tibatan diantep hirup oge henteu dibales getihna jeung nyokot dia teh can kungsi disyariatkeun di golongan Yahudi oge wali anu dibunuh teh teu ngabogaan hak angin ngan kisos syukur nya sing saha anu ngaliwatan wates sanggeus nyokot dia jeung maehan anu pelakuna atau manehna ngaliwatan hukum anu ku kami geus disyariatkeun jeung manehna balik deui kana kabiasaan jahiliyah nya manehna berhak kena azab anu kacida perihna dina poe kiamat. Maka keringanan ku cara ngahampura ku dua rupana eta teh kudu terlaksana ku sabab ahli Taurat mah maranehna teh pikeun maranehna hukum kisos jeung pikeun ahli Injil pikeun maranehna hukum pangampura tanpa diat. Pangampura tanpa diat berarti di kaum Nasrani mah ngan ukur aya al-afu doang tanpa aya diat. Tapi tinggal di intro ieu wa indan nasoro ad-diatu. Hari umat Nasrani mah non aya diat gitu. Padahal tadi dina ieu bila diatin cuma ngahampura doang gitu. Ternyata memang non masalah gitu, masalah teh nalika dicukcuk kana Injilna memang teu aya non teu aya hukum nu tegas perkara kriminal pembunuhan atawa kriminal nu sanes gitu. Sajauh penelitian para penafsir anu neliti oge kana teks Injil gitu. Kesimpulan yen dina Yahudi mah mung aya al-afu tanpa aya diat teh tina tina ayat Injil anu lamun mah maneh dicabok pipi katuhu
tong dibales tapi bikin pipi kenca. Tak cuma dina kesimpulan eta hungkul gitu. Sapendek pembacaan saya karena penelitian para mufasir eta gitu. Nya khususan Ibnu Asyura mah nyebatkeun memang teu mendakan hukum al-afu ngahampura atanapi kisos gitu. Pamidina kitab Yahudi mah memang secara tegas aya hukum kisos gitu. Aya hukum kisos. Pamidina Ibnu Asyura anjeunna nyebatkeun fisib real huruj al-ishah as-salas. Pamidina Ibnu Asyura mah nyebutkeunna aya cenah hukum kisos di kitab Keluaran pasal 3 ku abdi teh di pilarian maca Injilna kalau resan aya di pasantren Injil dina Keluaran pasal 3 mah teu aya hukum kisos gitu. Ayana dina kitab Keluaran pasal 2 hiji ayat 12 sampai 14 mandoroba pamidina Ibnu Asyura mah disebutkeun mandoroba insanan pamata fayuk talu kotlan sing saha anu neunggel hiji jalma famata nepi ka paehna yuk talu kotlan di paehan dalam artian kisos berlaku nyawa dibayar nyawa gitu. Dina kitab Keluaran keneh pasal 2 hiji ayat 20 hiji dugi ka 24 nah didinya secara tegas disebutkeun siga nu disebutkeun di surat Al-Maidah wa katabna alaihim annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini dan seterusnya gitu. Mata dibalas mata, jiwa dibalas jiwa, hidung dibalas hidung. Tidak ada kelonggaran karena hukum diat atau ngahampura, mutlak semuanya kisos gitu. Bukan di tradisi-tradisi emang ngulangnya di tradisi-tradisi yang lain pun ada gitu hukum kisos. Samodel tahun 1724 sebelum Masehi kantos dicarioskeun di peradaban Babilonia. Hammurabi ngadamel kodeks gitu non sih aturan-aturan anu mana saurna 280 butir dina butir ka 220 kaditu itu ngurus perkara nu semisal kisos gitu dalam artian lamun aya nu maehan paehan deui nepi ka dina kodeks of Hammurabi mah lamun aya hiji jalma lamun aya hiji imah runtuh terus ninggang nu boga imah nepi ka maotna nu ngajieun imahna dipaehan oge kitu nepi ka kitu. Lamun aya imah runtuh ninggang budak hamba sahaya nu boga imah kudu digentian ku hamba sahaya anu ngajieun imah eta nepi ka kituna kitu. Lantas apa istimewanya kisos dalam Islam anu mana sedangkan peradaban-peradaban nu sejen ge aya gitu. Sapertos zaman jahiliyah bukan tidak ada kisos, ada kisos malah dengan diat-diatnya. Sakumaha kanon karekam ku dina syair al-faqasi syair Arab jahiliyah fala ta'khudhu aqlan min qaumin innani aro al-aro yabqa wal ma'akilu tadhhab. Omat marane tong nyokot diat tong nyokot denda pembunuhan ti hiji kaum. Innani aro saestuna urang mikir yang di lamun maneh narima diat denda pembunuhan al aro yabko eta teh sebuah aib gitu.
wal ma'akilu non wal ma'akilu tadhabu, sedangkan ari denda anu katarima mah moal lila oge pasti beak gitu, tapi aibna tabuko salilana. Tah di Arab jahiliyah baheula mah nampa dia teh adalah sebuah aib gitu, sebuah aib. Tah ayana ku hukum Islam bae nampa diat ieu ngaleungitkeun persepsi eta gitu, dalam artian nampa diat mah bukan aib gitu. Dzalika takhfifu min rabbikum eta mah non kehampangan non keringanan kemudahan ti pangeran anjeun. Kehampangan ti pangeran kaget itu. Lanjut. Wa hikmatul qisasi annahu yusaidu ala tawfiril hayatil hainati al mustaqarrati lil jama'ati wa yazjurul qatila wa amsalahu wa yakma'ul udwana wa yukhaffifu min irtikabi jarimatil qatli id man alima annahu idza qatala ghayrahu qutila bi imtana'a 'anil qatli fa hafazu 'alal hayatayn hayatul qatili wal maqtuli kama annal qisasa yamna'u intisharu al-fawda wat tajawuza wal zulma fil qatli wa yahsirul jarimata fi adyaqi nutokin mungkinin wa yashfi golila waliyul qatili wa yudfi'u naro goizihi wa yasta'silu min nafsihi naru syarri wal hiqdi wat tafkiru bit-ta'ri. Qala Ibnu Katsirin makna qawlihi wa fi syar'il qisasi lakum wa huwa qatlul qatili hikmatun azimatun wa hiya baqaul muhajji wa sauniha no oh saun wa saunuha li'annahu idza alima al-qatilu annahu yaqtulu yuqtalu in kafa an sani'ihi fakana fi dzalika hayatun lin nufusi hayatan fakana fi dzalika hayatan lin nufusi hayatun hikmah saran hikmah na kisos teh nyata saestuna kisos teh ngabantosan karena pemenuhan pemenuhan kehidupan anu tentram anu tenang pikeun jamaah jadi jamaah harusnya ditanyawan jamaah muslimin ya muslimin. Oke, ta hukum qisas teh nyegah anu maihan jeung anu semisalna. Oke, yak mau memberantas gitu. Memberantas permusuhan. Jeung ngaringankeun tina migawe dos kejahatan pembunuhan. Kusabab sing saha anu nyaho saestuna manehna di mana maehan nu sejen manehna bakal dipaehan deui, manehna bakal berhenti tina ka pembunuhanana. Iya. Maka manehna teh geus ngajaga dua kahirupan. Manehna berarti hukum ieu nya. Maka hukum qisas eta teh ngajaga karena dua kahirupan anu maehan jeung anu dipaehan. Sakumaha saya istuna qisas oge
menekan atau mencegah tersebarna al-fawdo, kelebihan, al-fawdo chaos, ke chaos, ke chaos teh kekacauan, oge mencegah ngaliwatan wates jeung kazaliman dina pembunuhan. Jeung kajahatan ieu dibatas di tempat anu pang sempitna sebisa mungkin. Jeung hukum ieu teh ngubaran ka sedih kadengki ngubaran kadengki wali anu dipaehan. Jeung mareuman seuneu kaamekna. Jeung hukum kisos ieu nyambung ke mencerabut, nyabut tina dirina seuneu kajahatan, kadengkian, jeung nyabut pemikiran pikeun balas dendam gitu. Nah, gitu. Ibnu Katsir nyarios mana dawuh firman Allah ieu teh jeung dina disyariatkeunana kisos pikeun maraneh nyaeta dipaehanana jelma anu geus maehan aya hikmah anu kacida tidena. Nyaeta baqaul muhaj yen tetepna ruh gitu. Getih gitu. Tetepna getih jeung terjagana eta getih. Kusabab manehna sebab jalma lamun manehna nyaho, lamun anu manehna teh nyaho saestuna manehna bakal dipaehan deui, pasti manehna teh bakal terhenti tina laku lampahna. Maka aya dina contoh anu sarupa kitu teh aya kehidupan pikeun jiwa-jiwa. Walladzi yuqaddiru haqqal hayatil muqaddasati wa yufaqihu wa yafqahu sirrat tashri'i bil qisasi wa ma yuhaqqiquhu min maslahatin amatin wa khasatin humul uqala'u falaihim idrakul hikmati wa fahmu daqa'iqil ahkami syar'iyyati fa idza fahimal uqala'u annal qisasa eta nyambung jeung sin sabab fokusna karena anak kisosa sobung annal kisoso sababun lil hifazi alal hayati wa hadzarun nasa min jarimatil qatli ittaqul qatla wa sallamu minnal qisasi fal muradu huna min tattaquna ittiqaul qatli fataslamuna minal qisasi id al aqilu yahrisu alal hayati wa yahtarisu min tatbiqil qisasi. Jeung anu tadi dia saya kedir wa nya jeung anu bisa nyokot hak kahirupan anu suci jeung anu paham kana rahasia disyariatkeunana kisos jeung saniskara anu bakal terjadi ku ayana hukum kisos tina kemaslahatan anu sifatna umum atau khusus nyaeta jalma anu ngabogaan akal. Maka maralena wajib nyaho kana hikmahna jeung kudu paham kana rincian hukum-hukum syariat. Nya di mana jalma-jalma anu berakal teh paham saestuna kisas teh mangrupakeun hiji sabab pikeun terjagana kahirupan, manehna pasti bakal ngawanti-wanti manusia tina kajahatan pembunuhan. Maranehna bakal ngajauhan pembunuhan jeung bakal narima hukum kisos.
Maka nu dimaksud di dieu tina kalimat tatakun teh nyaeta takwa karena pembunuhan, ngajauhan pembunuhan. Maka maranehna bakal narima hukum kisos kusabab jalma anu berakama bakal menjaga kehidupan. Oge manehna bakal yahtarisu haris bener-bener ngajaga oge karena terlaksanana hukum kisos. Preventif ayana hukum kisos mah bukan berarti no sih meniadakan kriminal pembunuhan gitu, tapi usaha mencegah atau menekan sebisa mungkin kumaha ye kriminal pembunuhan salam sangkan tidak non sangkan tidak mahabu teuing gitu non pembunuhan teh kusabab setelah adanya hukum kisos telantas pembunuhan hilang gitu sabab sok sanajan di kalangan muslim sabab atau kriminal pendoliman hilang kusabab di kalangan muslim pun setelah aya hukum kisos geuning aya kriminal nu membunuh atau melukai orang lain gitu. Di sanalah hukum kisos berlaku gitu. Tapi ngomong-ngomong masalah kajian liberal makan sok hukum kisos tidak sih cek semodel potong tangan hudud-hudud yang lainnya tidak relevan jang zaman ayeuna gitu. Tak kajian nate harus ku urang diarahkeun teh nah memang hukum ieu mutlak teu meunang make tagoyurul ahkam teu meunang make kondisional atawa bisa ayeuna potong tangan teu kudu potong tangan tapi ku di penjara ge bisa gitu. Nepikeun ka aya nu berpendapat gitu kan. Faktor aidiyahum non sih benar. Faktor aidiyahum teh bukan toh memotong tangan tapi cegah usaha-usaha dia untuk bisa mencuri gitu. Nepika dimisalkan karena menjara bisa we menjara nu maok teh asup karena tafsiran eta jadi orang teu seluruhnya menafikan hukum had pencurian tapi justru ku menjara ge itu ngahad pencuri gitu termasuk ngahad pencuri kayak kajian-kajian orang-orang liberal kan siga kararitu gitu. Nah realita nah nalika aya nu maok terus di penjara dia itu berhenti tina maok henteu gitu kan tujuan ayana hukum teh eta supaya salah satunya supaya memberikan efek jera nalika manehna maok dihukum tah ku hukum eta teh manehna teu balik deui ngalakukeun kriminal eta gitu termasuk pencurian. Surveinya kumaha realita nah kriminal anu di penjara hampir 50% kaluhur itu melakukan lagi kriminal itu gitu. Jadi henteu eureun ku di penjara. Lamun memang penjara efektif ayeuna disemisalkeun faktor aidiyahum manu tadi kenapa melakukan lagi gitu. Tah kisos pun sama gitu. Ieu mah cek riset PBB sendiri gitu. Tahun 88 jeung 2007 hukum kisos atau hukum mati itu berhasil menekan kriminal pembunuhan gitu. Bukan umat Islam anu ngobrolkeun riset eta tapi memang PBB sendiri ngobrolkeun riset eta dan beberapa negara memang menerapkan hukum
hukuman mati siga Indonesia kan harita kerame-rame nembak mati gembong narkoba gitu asana mah. Di beberapa negara masih kena aya hukuman mati gitu. Dan ternyata cek riset itu memang efektif menekan kriminal pembunuhan gitu. Memang ayeuna mah kan kajianna kana HAM gitu, hak asasi manusia. Justru ku ayana kisos walakum fil kisosi hayati teh menjaga hak asasi manusia nu sejen gitu. Terus kan? Wa qad ittafaqa ulama'ul balaghi illa man syadza lil wasati Lilausatin fi aqlihi wa hawa fi nafsihi ala anna ibarata walakum fil qisasi ablagu wa ahkamu wa afsahu wa aujazu wa awfa bil maqsudi min kalami fusaha'il arabi al-qatlu anfa lil qatli lianna kulla qisasin fihi sawnul hayati amma al-qatlu faqad yakunu zulman fayusbihu ad'a lil qatli wa sababan fi ziyadatihi wa la yunfi al-qatla illa idza kana adlan wa amma qisasu uqubatun fahuwa adlun daiman lianahu la yasdiru anil qadi al-hukmu bihi illa ba'da tawafuril isbatati al-lazimati ala jarimatil qatili fahuwa nafi lil qatli haqiqatan wal ayatul qur'aniyatu ja'alat sababal hayati lil jama'ati al qisasa al qisasa li'annahu qa'imun alat kamasuli wal adli wal musawati wal iqabu fi mahallihi adlun mukhassun mahdun. Mahdun. So di mana itu? Kayak ingat-ingat tadi. Aku lupa. Amal kalimatul arabiyyatu fil jahiliyati fajalat sababal hayati al-qatla ma'a annal qatla la yastalzimul hayata. Thumma inna hadhihi al-kalimata fiha tikraru lafzil qatli wal ayatu khaliyatun min at-tikraril lafzi wa yumkinu tashihul ibaratil arabiyyati bi an yuqala al-qatlu qisasan anfa lil qatli zulman. Sareng para ulama balaghah sepakat angin anu menyalahi angin anu syadad satenon rusak gitu. Itu balik tuh. Ini ulama anu rusak ku sabab ting tah nu rusak. Iya disebut ulama teh. Rusak fi akli gitu dina akal. Sebab aya lausah teh kotor ya. Lausah teh kotor, polusi bisa. Terkontaminasi sampah bisa kan lausah. Nah akalna jeung hawa nafsu anu dina dirina selain ulama nu disebut tadi, para ulama balaghah sepakat saestuna ibarat walakum fil qisasi teh ibarat anu paling sampurna anu paling sampurna, anu paling wijaksana, anu paling fasih jeung anu paling sampurna oge. Ijaz anu paling ringkas tapi
padat gitu. Pondok nyogok panjang. Sareng anu paling sampurna maksudna teh wa aufa bil maksud. Ya, karena maksud Dengan anu paling sampurna karena maksud tibatan omongan para fusoha orang Arab. Nyaeta pembunuhan bisa menafikan pembunuhan. Kusabab setiap kisos teh aya unsur menjaga kehidupan. Sedangkan pembunuhan mah bisa wae kayana teh kazaliman. Maka kaayaan teh jadi leuwih menggugah karena pembunuhanana. Jeung oge kaayaan teh jadi sebab karena kaleulewihanana berupa balasan nya eta mah kaayaan teh adil salalawasna. Kusabab kisos mah henteu dumasar kana katetepan hakim anu ngahukumanana, angin saatos seueur terjadina penetapan angin setelah sanggeus terpenuhina gitu. Saatos terpenuhina penetapan anu kudu aya dina kasus pembunuhan. Maka eta mah nganafikeun pembunuhan secara hakikat bener-bener gitu. Sareng ayat Qur'ani ngajadikeun sabab kahirupan pikeun umat jemaah teh nyaeta kisos. Ku sabab kisos mah dumasar kana berdiri di atas at-tamathul, persamaan, seimbang, setimpal, egaliter gitu. Egaliter wal adli jeung keadilan jeung musawah, persamaan. Sareng balasanana dina tempatna adil atur adlun mahzun teh murni keadilan. Murni keadilan. Sedangkan kalimat bangsa Arab di zaman jahiliyah maka mainan ngajadikeun sebab kehirupan teh nyaeta pembunuhan. Bari jeung pembunuhan mah henteu bisa netepkeun kahirupan. Kemudian pembunuhan mah teu beriringan dengan kehirupan gitu. Teu beriringan dengan kehidupan. Terus kalimat ieu mah secara teks ge ngandung pengulangan lafaz al-qatl, pembunuhan. Sedangkan kade al-qatl kaca letot jadi kamu eta mah. Sedangkan ayat Quran mah teu aya pisan pengulangan lafaz. Ayat ieu nya ayat Quran. Ayat ieu wa yumkin sareng mungkin ngabebener ibarat Arabiah anu tadi ku omongan ieu al-qatlu qisason. Maehan secara kisos teh bisa menafikan, bisa ngalengitkeun pembunuhan secara zalim. Wal khulasatu annal ayata akhassu wa anna zahirul ibarati muhalun wa huwa annal qatla sababun fi nafil qatli amal kisosu amal kisosu fa huwa sababul hayati wa anal qatla zulman qatlun wa laisa nafiyan lil qatli bal huwa ad'a lil qatli. Sareng kesimpulanana saestuna ayat ieu mah langkung khusus. Sareng saestuna zahir ibarat anu orang Arab tadi mah mustahil pamohalan.
Nyata pembunuhan merupakan sebab dina ngalengitkeun pembunuhan anu lain. Sedangkan kisos mah nyaeta sebab bikin kahirupan. Kusabab pembunuhan secara zolim eta mah murni pembunuhan. Jeung teu bisa ngalengitkeun pembunuhan. Bahkan pembunuhan anu eta mah leuwih menggugah karena pembunuhan. Memicu pembunuhan. Jargon orang Arab baheula mah al-qatlu anfa lil qatli atanapi al-qatlu auqa lil qatli. Ari pembunuhan teh leuwih ngajaga, leuwih menapikan atau meniadakan pembunuhan deui gitu. Dalam artian dohirna mah bener, nyawa dibayar nyawa gitu, kapahamna mah gitu kan. Anu maehan dipaehan deui, ngameh teu maehan deui gitu. Tapi realita orang Arab teu saperti kitu gitu. Kahiji kondisi sosial orang Arab memang hobi gitu, hobi perang atau jalmana sentimen kabeh gitu. Sentimen teh hal nu leutik bisa jadi gede. Jeung faktor nu paling berperan penting karena kondisi sosial harita mah fanatisme kabilah gitu. Jadi kabilah misalkan kabilah Bani Qais saurang kabilah Bani Qais diganggu ku Bani Kinanah misalkan teh tah teu tarima nateh lain sakeluarga si jalma ieu tapi sakabilahna gitu. Lamun ieu pae kabilahna nyerang, lain nyerang jalma nu maehan tapi nyerang kabilahna gitu. Genosida Uchiha tadinya itu aslina. Tah entah itu terbentuk dina kondisi geografis oge anu panas mentereng-mentereng gitu. Atau kondisi ekonomi pun siga nama berpengaruh dalam artian untuk menguasai satu oase gitu untuk kelangsungan hidup. Tak fanatisme kabilah ieu nu matak ngarusak karena kehidupan sosial bermasyarakat harita gitu. Orang Arab jahiliyah harita teh orang samodel Sunda adalah awal dari segalanya gitu. Nalika hiji orang Sunda dijejeleh ku orang Jawa, orang tertarima sebagai orang Sunda. Itu teh fanatisme kabilah, bos. Fanatisme kabilah teh siga kitu. Urang ti Bani Mahjum leuwih mulia batan bani-bani nu sejena kitu. Nepikeun ka bingung deuk ngahukum hiji kabilah kusabab si eta ti kabilah anu terpandang. Harita aya hiji awewe Mahzumiyah, Bani Mahzum, bani anu terpandang di orang Arab teh maok gitu. Bingung kan ari maok sanggeus aya na Islam ari maok teh hukumanna hadna teh dipotong tangan. Tapi para sahabat telantas melaksanakan had itu, bingung naha eta fanatisme kabilahna masih aya gitu. Yen strata sosial satu kabilah ini Bani Mahjum teh leuwih luhur batan nu sejen. Ieu kumaha ieu mun ku urang ngahukum si eta buating kabilah anu terpandang ieu teh bisa jadi malik merangan ka urang gitu. Bingung nepi ka nyungkeun ka Usamah bin Zaid ari para sahabat lain isinnya teu wani nyarios ka Rasul. Waalaikumsalam. Nyarios ka Rasul ngakalan syariat Allah
nya Usamah bin Zaid hibu Rasulillah gitu, kakasih Rasul anu deket gitu. Sigana ku Usamah bin Zaid mah non wani gitu jeung leuleuy gitu Rasul teh. Ternyata Rasul teu leuleuy ku Usamah gitu, justru ngadon heuras naha anjeun naha anjeun ngotak-ngatik haddun min hududillah gitu, had tina had Allah. Justru kalakuan maraneh cigaki anu ngahancurkeun umat-umat zaman baheula. Idza saraqat fihimud dhaif idza saraqat fihimul qawiyyu tarakuhu idza saraqat fihimud dhaif aqamu lahul hadda gitu. Zaman umat baheula lagi ciga kieu, lamun jalma terpandang mau diantepkeun, lamun jalma anu balangsak mau kakara we aqamu lahul hadda gitu. Kakara we ditegakkeun had ieu nu matak ngarusak masyarakat harita teh gitu. Dugi ka Rasul sumpah wa yamullah lau anna Fatimah binta Muhammadin sarqat lakotok tu yadaha gitu. Dugi ka Rasul sumpah lamun mah Fatimah budak aing sorangan mau lakotok tu yadaha kuring sorangan nu turun motong ieu non panangan gitu. Janten fanatisme kabilah anu matak keos harita di orang Arab gitu. Tapi geuning aya pemimpin umumna gitu. Pemimpin umum teh non sih? Ketua umum, ketua gengna gitu. Kepala anu membawahi bani-bani yang lain, kabilah-kabilah yang lain gitu. Nah, ketua umumna lah gitunya. Cek Sopirah Al Mubarakpuri, jabatan ieu mah hanya sekedar formalitas untuk meraup kekayaan ti jalma leutik jang kabilah-kabilah nu gede gitu. Nepi ka kituna fanatisme kabilah ngeri pisan gitu, ngeri pisan. Tah kecap al-qatlu anfalil qatli teh jadi dipahami berlebihan dalam artian si A maihan si B, si kabilah si B balas dendam nate lain ka si A, tapi ka sakabilah nepi ka yaktulu goirol qatil maihan anu bukan pelaku pembunuhan gitu. Maihan keluargana, maihan dulur-dulurna, maihan kabilahna gitu. Zaman harita mah nepi ka kituna gitu. Lamun geus capek perang fisik nya perang dingin gitu, ciga Aus jeung Hajraj gitu. Aus jeung Hajraj teh sekitar 120 tahun tuluy-tuluyan perang eta teh. Terakhir nepi ka perang Bu'ats gitu, perang Bu'ats. Sama misalkan zaman Rasul pun terjadi nu namina perang Pijar. Perang Pijar pas Rasul Yuswa 20 tahun pamitelat mah. Pas usia 20 tahun terjadi perang Pijar antara Bani Qais jeung Bani Kinanah gitu. Masalahna naon? Masalah sepele. Bani Kinanah hiji waktu ngagoda awewe Bani Qais. Bani Qais teu tarima gitu. Di perangan weh duanana. Saur Sopirah Al Mubarakpuri dugi ka aya opat kali perang Pijar teh. Puncakna nu zamanan Rasul. Nu kahiji ieu teu pira. Nu kahiji Bani Qais aweung-aweungan ngagungkeun diri sorangan di hareupeun Bani Kinanah. Bani Kinanah teu tarima. Perang dua kabilah. Nu kadua nu tadi ngagoda awewe. Nu katilu hiji jalma Bani Qais ngahutang
ditagih embung mayar perang nepi ka 4 kalina eta teh perang kitu teh kan bukan biaya yang bukan biaya yang murah gitu. Tah seluruh keuntungan kabilah tina perdagangan sebagai pekerjaan utama orang Arab itu sebagian besar teh di kanu perangkeun, kanu senjatakeun. Mata raripuh hirup teh da sebagian besarna kanu perangkeun gitu, danana teh gitu. Nah, Aus bin Hujrah teh kan geus capek perang, biaya keur perang gede, kahirupan dilantarkeun, geus sabenerna saacan Rasul hijrah ka Madinah teh geus aya kasapukan ye. Yen kudu aya penengah antara Aus jeung Hujrah gitu. Di mana si jalma penengah eta teh boga nasab ka Aus, boga oge nasab ka Hujrah. Nah, jalma nu kitu teh Abdullah bin Ubay gitu. Sakedeung deui lah deklarasina teh sapoe deui datang teh sebagai pembesar ya urang bakal jadi jalma nu berjasa, nu terpandang sebagai orang yang mendamaikan dua suku yang ratusan tahun tuluy-tuluyan perang. Suwe nate Rasul datang, cet ku Rasul dimuahotkeun damai gitu, damai ngadamal piagam Madinah. Rasul lah nu disangka terpandangna tadi dinya Abdullah bin bin Ubay teh ngenes teh di belah dinya terjadi gitu siga terjadi nana siga keur ngahejeun panjang-panjang dicet gitu tah ngeri pisan eta mata ngeri gitu berlaku tidak konflik pun mau kan da salah sawiasna bahasa hayat teh tawanan perang salah sawiasna gitu tawanan perang iya terus berlaku salah rasna mah ada penaklukan aja mohon tengah boyongan iya karena enak boyongan ngeri fanatisme kabilah nepi ka kahirupan sapopoe ge ngarasa teu aman satu kabilah antar kabilah yang lain. Deuk dagang ge da ripuh atuh mah nya dagang antar kabilah bukan antar kabilah, dagang di sakabilaheun gitu. Non konsumena eta-eta keneh gitu. Da menanggulangi ieu teh kan hese pisan ngaruh kana kahirupan ekonomi. Mata orang Arab jahiliyah sangat bersyukur ayana Ashhurul Hurum gitu. Bulan-bulan anu diharamkeun aya pembunuhan. Naon Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram jeung Rajab kan 4 gitu tah. Bersyukur aya ieu teh sabab naon? Dagang keluar bisa aman gitu. Matakan pasar-pasar tonggeng zaman harita pasar Ukaz, Dilmajaz jeung non Almanan teh buka-bukana bulan-bulan eta hungkul gitu. Tapi ku bangsatna orang Arab jahiliyah sok sanajan di bulan ieu dilarang pembunuhan angger we masalah mah da aya we siga nu tadi perang Pijar teh kan Zulqa'dah bulan di mana diharamkan pembunuhan gitu. Ku ngeri-ngerina orang Arab gitu. Kondisi sosialna nepi ka siga kitu datang Islam teh berlakukan hukum qisas teh bukan hukum baru dalam artian yang entos aya kan saacana ge gitu al-qatlu anfalil qatli teh semisal dengan hukum qisas tapi ayana Islam teh ngabebener pemahaman non had atau wasik hukuman mati teh nu siga kumaha nu bener teh gitu. Tah
jargon nu sejen orang Arab teh unsur ahoka doliman wa madluman. Tulungan si ahok unsur ahoka tulungan dulur anjeun doliman wa madluman. Eta teh zaman Arab jahiliyah geus jadi jargon. Lamun jalma ti kabilah urang kene deuk manehna ngadolim kabilah sejen atawa deuk didolim kabilah sejen angger kudu nulungan. Manehna deuk nyiksa kabilah sejen hayu ku urang tulungan. Manehna disiksa ku kabilah sejen hayu balas dendam babarengan. Tah ayana Islam teh ngabebener jargon eta lain kitu ai maneh. Matak aya sahabatna ros ari nu leresna kumaha nulungan dulur urang anu deuk ngadolim gitu. Saur Rasul teh tajzuruhu anid dulmi atana pitamna uhu anid dulmi. Nulungan dulur anjeun anu ngadolim teh lain saruang ngilu ngadolim tapi cegah dulur maneh tina sikap dolim gitu. Ta ieu mah lamun dumasarna fanatisme kabilah nu tadi deuk dulur urang nyiksa nu nyiksa deuk dulur urang nu disiksa pokona eta dulur urang gitu kudu dibela gitu. Tah eta ngeurina peradaban Arab harita kahiji meureun kondisi geografisna jauh ti peradaban anu maju samodel Romawi, Yunani jeung Persia. Tah sikap fanatisme kabilah teh justru dijadikeun kasempetan ke peradaban ieu jang ngawasa eta gitu. Cokot we kabilah naon nu terhormat pupuhuna ditawaran ieu sangkan menyerang kabilah ieu. Berarti ini akibat manusia jahiliyah juga Quran mah nuturkeun peristiwa itu. Tapi ngabebenah ya. Terus ngabebenah dalam artian solidaritas nama tos aya kan gitu. Tegoreng kabeh lah area Arab jahiliyah mah gitu. Kedermawanana teh sangatlah tinggi. Nepi ka lamun keur usum musim dingin aya nu namu solidaritasna tinggi. Aya nu namu manehna ngan boga onta hiji anu dialah susuna kajen dipencit jang nyuguhan tamu gitu. Sikap neraktir orang Arab jahiliyah ngeri pisan gitu. Kajen nganjuk ngahutang jang neraktir baladna gitu. Nah harita mah nginum arak teh tidak lebih terhormat daripada neraktir babaturan pangmelikeun arak. Jadi pangmelikeun arak keur babaturan teh leuwih mulia daripada nginumna gitu. Tah orang Arab mah dermawana nepi ka kitu. Matak anggur disebutna al-karmu sarimbag jeung kecap dermawan gitu. Homer disebutna bintul karmi anak kedermawanan sabab kedermawanana siga kitu gitu. Ngajajanan batur sangkan mabok gitu. Ari nginumna mah biheung teuing manehna gitu. Terus dina judi hasilna kan di infakkeun. Tah maksud fihima ismun kabir wa manafi'ul linnas teh eta gitu. Sifat kedermawanan di orang Arab teh tina homer jeung judi teh memang geus aya ngan datangna Islam teh kari ngabebenah eta gitu. Termasuk dina hukum pembunuhan. Dina hukum pembunuhan zamanan Arab jahiliyah mah lamun di hiji kabilah nu dipaehana teh hamba sahaya balas dendamna teh nuntut jalma anu merdeka nu dipaehana teh. Lamun nu dipaehana awewe nuntutna teh urang kudu maehan lalakina
jadi henteu muslah gitu atawa mumasalah maslan bimislin gitu henteu sarimbag gitu emang euneun ngulang nu kamari Mabok ya di kafe ku kan. dermawan pisan antos sabar Kali kuduna DKI Jakarta ini milik Ahok tuh. unsur Ramu. Mun dina bahasa Arab. Dulu Awin Ahok ka Mas Seto kan. Sebut banget ya. Waktu seri. nah ieu mah ngulang kamari ari kecap al-qasu teh asal hartosna mah tatabu qosol atharo tatabuul athar nuturkeun jejak tapak tapak lacak gitu aya kecap al-qisah anu dihartoskeun kisah anu mana al-qisah teh kedahna mah dihartoskeun ieu tapi nah habat dihartoskeun kisah atau cerita al-akhbar ari kisah tena di ngaranan kisah sabab ari kisah mah al-akhbar al-mutatabba'ah kabar-kabar anu bisa dituturkeun scan per scan teu berat teuing lamun dina kajian adabna atanapi sastra Arabna aya nu disebat ar-riwayah aya nu disebut al-qisah janten ari riwayah mah novel nu mana dina novel mah biasana tokohna teh loba jalan caritana mangrupa-rupa ari dina qisah mah biasana kadituna qissatun qasiratun carita anu pendek ada ari dina kisah mah biasana tokohna tidak terlalu banyak alurna ge tidak terlalu banyak janten tiasa dituturkeun al-akhbar al-mutatabba'ah gitu tapi kecap ar-riwayah al-qisah al-hikayah itu henteu membatasi dirinya ari kisah mah dina nyaritakeun kahirupan nyata misalkan teh jelemana memang aya ari novel mah atau riwayah mah jelemana fiktif tidak seperti itu kisah riwayah hikayah tidak terbatas pokoknya ada fakta atau fiktif disebutna eta gitu matak dina Al-Qur'an mah dibatasi yen innahu lahual qasasul haq kisah-kisah dina Al-Qur'an mah al-haq al-akhbar al-mutatabba'ah kisah-kisah anu tiasa dituturkeun atau pami qasasul haq mah kisah-kisah anu bisa dilacak data-data sejarahna misalkan dalam artian memang aya gitu jalmina gitu. Al-qasasu kedah nama dihartoskeun ieu kusabab huruf aslina pun sami jeung al-qasu gitu. Tapi kenapa al-qisasu dihartoskeun kisos dalam artian gimana sih hukuman mati gitulah.
Faka'annal qatila salaka tariqan fil qatli faqusso bihi wa musyiya ala sabili fidzalika. Nah kisos di namian kisos eta teh seolah-olah si pembunuh nempuh hiji cara atau hiji metode dina maehan. Faqusso bihi, maka metode itu dituturkeun wa musyiya ala sabili fidzalika, dan si pembunuh dihukum nate semisal metode pembunuh metode dia membunuh korbannya gitu. Jadi dituturkeun cara maehana tah dihukum ku si pembunuh carana kitu gitu. Lamun maehana ditojos misal ditusuk ditusuk ku peso, ditusuk di ku peso kisosna teh gitu. Jadi dina kecap al-qassu maknana tatabul asar nuturkeun tapak lacak. Nah kisos disebut kisos sabab cara maehana samisal dengan cara maehan si pembunuhna, nuturkeun cara maehan si pembunuhna gitu. Aya deui samodel dina lisanul arab yen al-qassu teh al-qat'u. Al-qassu teh al-qat'u janten makna dasarna aya dua. Tatabul asar nu kahiji nuturkeun jejak, nu kadua al-qat'u teh motong. Pamidina Munawir qata'ahu bil mikosi, jadi motong make gunting gitu. Al mikos teh alat yang motong gitu. Tah dina pendasaran naon makna ieu engke kana konsekuensi hukumna ge bakal benten. Nu kahiji pami numutkeun nu kahiji nu tadi cara kisos teh maehana samodel cara pembunuhanna gitu. Maehan si pembunuh teh semisal cara pembunuhanna. Lamun ditombaknya ditombak deui, lamun dibedilnya dibedil deui, dibedilna belah mana bisa wae engke mah alatna ge kudu sarupa gitu. Tah pami al-qat'u ieu janten konsekuensi hukumna kisos teh deuk cara maehanna kumaha wae angger al-qat'u ditebas ku pedang gitu, ditebas ku pedang. Bukan tanpa dasar, kumargi Rasul kantos ngalaksanakeun cara pembunuh atau cara kisos sapertos kieu. Aya lalaki Yahudi anu maehan awewe muslim ku cara nenggeukeun batu kana mastakana rodo roksa jariatin gitu. Rodo teh ngaremukeun mastaka budak awewe ku batu gitu. Tah Rasul ge ngakisos jalma Yahudi eta ku cara siga kitu, ngaremukeun mastakana pelaku pembunuhan aku batu gitu. Maknana al-qat'u pun bukan tanpa dasar. Aya hadisna la qawada illa bisayfi. Nu nembe aya hadisna Anas bin Malik riwayat Al-Bukhari. Nu ieu al-qat'u nah kedah dipotong mastakana sok sanajan cara pembunuhan ada kumaha wae dumasar ieu la qawada illa bisayf, teu aya kisos atau naon hukuman mati illa bisayf kecuali ku pedang gitu, kecuali ku pedang gitu. Saur Imam Asy-Syaukani deuk sakalah kumaha wae hadis ieu seueurna tapi jalurna dhaif sadayana gitu. Kuluha dhaifatun gitu. Tapi anjeunna nambihan tiasa wae dikuatkeun ku makna anu tersirat dina hadis riwayat Muslim gitu.
yen Rasul kantos marintahkeun ida qataltum fa ahsinul qatlah lamun mah maraneh dek maihan fa ahsinul qatlah non prak sing hade maihanna sing hade teh lain artistik dalam artian siga psikoploknya psikopat gitu tapi fa ahsinul qatlah teh tong dilila-lila gitu hadis eta teh ngahiji sareng fa ahsinu dzabhata lamun dek mencit aluskeun mencitna gitu tong dilila-lila ta ieu teh cenah penguat kanggo ieu gitu la qawada illa bisayfi gitu. Nah oh siap kaget malah selfie Dia langsung dia. siap Kang Red jasa mohon usum salajengna al huru bil huri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa jalma nu merdeka dikisos ku sabab maihan jalma nu merdeka kitu oge hamba sahaya kitu oge non awewe gitu pami dibagankeun panginten kieu salarasna aya salapan kemungkinan nu tiasa terjadi dalam artian tiasa wae jalma merdeka maihan jalma merdeka hamba sahaya maihan jalma merdeka awewe maihan jalma merdeka dan yang seterusnya. Tapi lamun numutkeun dohir ayat nu tadi yang berlaku hukum kisos itu cuma al huru bil huri ketika jalma merdeka maihan jalma merdeka di sanalah hukum kisos berlaku. Al abdu bil abdi lamun hamba sahaya maihan di hamba sahaya kakara di kisos. Al unsa bil unsa awewe maihan awewe. Nah kumaha lamun hamba sahaya maihan jalma merdeka maihan hamba sahaya nu sejena kumaha gitu. Nusajana kumaha. Nah ketika jalma merdeka maihan hamba sahaya tidak berlaku hukum kisos atau jalma merdeka maihan awewe atau hamba sahaya maihan jalma merdeka tidak berlaku hukum kisos ataukah ini kan seolah ayat itu menyiratkan keterbatasan atau khusus gitu terjadinya kisos teh syaratna lamun numaihan jeung pelaku dan korban itu sejajar al-mumatsalah atau at-takafu sakupu level strata sosialnya sama gitu. Ketika strata sosialnya beda, tidak berlaku hukum kisos gitu. Nah iya, numutkeun awasan simkuring, sapendek awasan simkuring, lamun mah pure hanya jiga kieu doang, tiasa we masih kene aya chaos gitu. Sabab tujuan ayana kisos teh kan SOS tujuanna teh kan ieu jang
mencegah chaos dina pembunuhan gitu. Matakan nanti aya pembahasan tersendiri. Nah, bagaimana nalika jalma merdeka maihan hamba sahaya berlaku teu kisos atau hamba sahaya maihan jalma merdeka berlaku teu kisos. Kumargi saur Rasul al muslimuna jalma muslim dengan muslim yang lain itu tatakafa'u dima'uhum getih nate tatakafa'u sarimba gitu, sakufu gitu, salepel janten naon engke pembahasanna ayat tersendiri. Bukan maksud ayat itu membatasi hukum kisos hanya terjadi dalam 3 ini, tapi itu mah nganukul ngabebener nu tadi, ngabebener orang prem orang Arab jahiliyah nalika nu dipayahana hamba sahaya terus balas dendamna kanu merdeka gitu, nu dipayahana awewe terus balas dendamna kanu lalaki, teu kupu teu salepel kuduna salepel gitu. Anapun yang kasus-kasus yang lain itu nanti pembahasanna ayat tersendiri gitu, ayat tersendiri. Dugi ka naha kaci teu awewe dikisos ku sabab maihan lalaki gitu. Kumargi pemahaman kanu kieu misalkeun lamun aya awewe maihan lalaki terus si keluarga lalaki teh hayang nuntut kisos nate ku maihan awewe eta gitu, ku maihan pelaku nate awewe, pelaku na anu awewe teh di paihan wa akhodu anha adiyata ongkoh oge menta diat, ongkoh oge kisos dipaihan, ongkoh oge menta diat. Naha sabab teu salepel antara awewe jeung lalaki gitu. Lalaki mah satengah ti awewe gitu. Mangka nalika awewe di kisos ieu can nyarimbagan lalaki mata kisos ongkoh diat oge ongkoh gitu. Tapi eta ti Asy-Sya'bi nampi ti Ali bin Abi Thalib teu kaci dijantenkeun dalil kumargi Asy-Sya'bi lam yalqa aliyan Asy-Sya'bi can kungsi panggih jeung Imam Ali radhiyallahu anhu. Nah, ieu pembahasanna nanti naha nu merdeka maihan hamba sahaya kaci teu di kisos jalma nu merdekana gitu. Nah nalika hamba sahaya maihan nu merdeka kaci teu di kisos, malah leuwih jauhna pembahasanna nah lamun nu maihana rereongan ngoroyok hiji jalma nah kudu di kisos teu gitu. Atau juga teroris gitu maihan lobaan sajelema. Kasusnya ciga gitu atau ngeri pisan eta mah ciga gitu. Oke kan variabelna tiasa nambahan. Jadi azimi aya azimi gitu. Aya azimi. Nah nalika hiji muslim maihan kafir timi muslimna di kisos teu gitu. Layuk talul muslimu bikafirin hadis ti Ali bin Abi Thalib riwayat Bukhari gitu. Teu meunang hiji muslim dikisos ku sabab maihan jalma kafir gitu. Teu meunang. Tapi dina hadis nu sanes Rasul kungsi maihan jalma muslim ngakisos jalma muslim kusabab jalma muslimna maihan jalma kafir gitu. Taya nu bade dicandak nu mana?
ternyata kejadian Rasul maehan ngakisos jalma muslim kusabab maehan jalma kafir itu hadisna teu tiasa dijantankeun hujah kumargi kawas nu kamari cing aya rawi namina saha Rabi'ah jeung Ibnu Rabi'ah jeung Ibnu Al-Bailamani sok sanaos di dinya aya Rabi'ah Munqati Abdurrahman bin Al-Bailamani mursal hadisna mursal katambah Ibnu Al-Bailamani rawi dhaif gitu dhaifun la taqumu bi hujjatun idza wasalal hadis si Ibnu Al-Bailami mah sok sanajan hadisna nyambung dugi ka Rasul atawa dugi ka rawi tobaqat di luhurna tapi anggar teu tiasa dijadikeun hujjah ku sabab dhaif fa kaifa bima yursiluhu bet nyambung wae geus dinilai dhaif komo ieu mursal aya rawi nu di nu digugurkeun gitu di tengah-tengah ku si ieu gitu katambah Rabi'ah pun rawi dhaif gitu. Dina hadis nu tadi yang Rasul kungsi maehan kungsi ngakisos jalma muslim ku sabab maehan jalma kafir saur Imam Ad-Darqutni lam yusnidhu goyeru Ibrahim bin Abi Yahya wa huwa matrukul hadis aya oge rawi nu namina Ibrahim bin Abi Yahya si eta mah matruk luhureun munkar berarti kategori hadis ieu hadis gelap gitu hadis yang tidak ada cerah-cerahnya gitu nah jadi puguh gotik ala yuktalal muslimu bil kafiri muslim tidak boleh dikisosku orang ku sabab maehan orang kafir gitu tapi nilai penjagaanna ta ieu bakal leungit teh dalam artian ari kisos makan ngameh aya efek jera tidak terjadi pembunuhan lagi gitu sam model nu tadi lamun mah jalma anu rereongan maehan hiji jalma henteu dikisos ku sabab nu tadi teu sakupu teu salepel itu masa urang nah dibalasna jadi reaan ieu kan bakal bisa wae bakal jadi alasan lamun urang dek maehan mending lobaan ngameh henteu keuna ku hukum kisos kan bisa wae kitu di ieu celahna di akalan panjang permasalahan hukum kisos dilajengkeun